Bismillahirrahmanirrahim. Lihandai tilahur sebab berada liat Hikayatun ariyata hiji hikayat kola nyariyasah Abdullah al-Wasiti. Abdullah al-Wasiti ro'ayatu kanala fadro ayatu ro'ayatu ningali kuling imroatan kahiji awewe ala arafatin anu ayak di tanah Arafah. Wahia sarang ari itu imro'ah takulu etang ucap itu imro'ah mayyahdillah kana lafad ma yahdillahu man arsing sahajalma man sing sahajalma yahdi anu nuduhkeun ka itu man saha Allahu Gusti Allah fala mudilla mangka moal aya anu nyasarkeun eta tetep lahu ka itu si man wa man jeung ari sahajalma yudlil anu nyasarkeun Allah ka itu man fala hadia mangka moal aya anu nuduhkeun eta tetep lahu ka itu si iman fa'alim tu mangka apal kuring anaha kana sanyana itu imro'ah teh dolatun eta anu sasar fakultu mangka ngucap kuring ayyatuhal mar'atu hei awewe hei eling-eling awewe man min aena eta timana akbalti madep anjen qalat ngucap eta imro'ah subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa subhana maha suci saha alladzi zat asra anu parantos ngaberjalankeun itu ladzi bi'abdihi ka'abdina itu ladzi lailan dina waktu peuting minal masjidil harami timimiti masjidil haram ilal masjidil aqsa dugi ka masjidil aqsa Allahu a'lam imrodih. Fa'alimtu mangka apal kuring annaha kana saestuna itu mar'ah teh minal muqaddasi eta tibaitil muqaddas fakultu mangka ngucap kuring maladhi kana lafad maladhi ma eta naun alladhi ari anu ja'a anu ngadatangkan itu ladhi iki ka anjun qalat ngucap eta imro'ah walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila walillahi jeung eta tetep ka Allah 'alan nasi wajib ka manusa hajjul baiti ari unggah haji ka baitullah man kajalma istata'a anu kawasa itu man ilaihi kana itu bait sabilan di jalana fakultu maka ngucap kuring alaka kana lafad alaka alaka naha eta tetep alaki bernya alaki naha eta tetep ikan anjen saujun ari ayah salaki kolat ngucap itu imro'ah wala taqfu ma laisa laka bihi ilm wala taqfu jeng ulah nah ini teh wala takfi jeung ulah milu-milu anjeun mak kana perkara laisa anu teu aya laka pikeun anjeun bihi kana eta emak teh ilmu naon ilmun kanyaho fakultu mangka ngucap kuring atara kabina naharek numpak anjeun bangiri kana unta kami qalat ngucap eta imro'ah wa ma taf'alu min khairi ya'lamhu Allah wa ma taf'alu jeung wa ma jeung kana perkara taf'alu anu margawe aranjeun kabeh min khairin nyatana tina kaalusan ya'lamu tahuninga hu kana itu ma saha ya'lam tahuninga hu kana itu ma saha Allahu Gusti Allah falamma arodat mangsa maksud itu si imro'ah ar-rukuba kana tumpak qolat ngucap itu imro'ah kullil mu'minina yaguddu min absarihim kul ucapkan ku anjen lil mu'minina ka mu'min kabeh yaguddu kudu margaremkan itu mu'minin min absarihim tina paningalina itu mu'minin fa'aradutu maka ngabalir kuring anha tieta imro'ah falamma rokabat rokibayar kabu falamma rokibat maka samang-samang sanumpak eta mar'ah kultu ngucap kuring ma ismuki kana lafad ma ismuki ma eta saha ismuki aringaran anjen kolat ngucap eta imro'ah
Wadzkur fil kitabi Maryam, wadzkur jeng kudu ingat anjen fil kitabi dina Al-Qur'an Maryam ka Maryam. Fakultu maka ngucap kuring laha kaita imro'ah alaki naha eta tetep ikan anjen auladun ari pirang-pirang budak. Kolat ngucap eta imro'ah wawasso biha Ibrahim abanihi wa Yaqub wawasso jeng parantos ngawasiatkan wawasso jeng parantos ngawasiatkan Allah wawasso sareng geus wasiat biha kana itu din saha Ibrahimu Nabi Ibrahim banihi kaputra Nabi Ibrahim wa Yaquba jeung ka Nabi Yaqub. Fa'alim tu mangka apa kuring annalaha kana sanyana eta tetepi kana itu imro'ah teh auladan ari aya anak. Anna dan sibil isma terpengaruh anna laha kanasanya naita tetapi keen itu imro'ah teh awla saha awla dan pirang-pirang budak. Fakultu maka ngucap kuring ma eta saha asma uhum ari pirang-pirang arana itu awlad. Kolat ngucap itu imro'ah wakallamallahu Musa taklima wakala majeng barantas ngadawuhan saha Allahu Gusti Allah Musa kakang jeng Nabi Musa takliman kalawan ngadawuhan sanyana watakhoda jeng barantas ngajadikan saha Allahu Gusti Allah Ibrahim kakang jeng Nabi Ibrahim khalilan kana jadi kakasih. Ya Dawud hei Nabi Dawud inna saestuna kami anu agung ja'alna eta ngajadikan kami anu agung kakak anjen khalifatan kana jadi khalifah bil ardi di bumi. Fakultu maka ngucap kuring fi ayi maudiin dimana waya tempatna atlubu neangan kuring hum ka itu aulad. Kualat ngucap itu imro'ah wa alamati wa bin najmihum yuhtadun wa alamatin jangku pirang-pirang ciri wa bin najmi jangku pirang-pirang bentang hum ari itu aulad teh ya taduna eta marenang pituduh itu aulad. Fa'alim tu mangka apal kuring annahum kana saestuna itu aulad teh adillatun eta anu nuduhkeun arokba kana tutumpakan. Fakultu arukba arukba kana tutumpakan. Fakultu maka ngucap kuring ya Maryamu kana lapan ya Maryamu ya Maryamu hei Maryam tasela cekap latunya panjang ting Allahu a'lam bissawab.